Ya teh meja naon ya teh? Kasarang masih kiat. Bapak. Kadang-kadang. Kunaon ya teh memang tos teki apa mi bapak tebi gitu. Tadi na abot wae tadi na cecana kanana gitu. Oh, turun bro gitu. Muhun. Di operasi alim. Halo. Adek, baju ngomen naon eta? Bandring. Ah, lagi anyang-anyangan. Neng lagi anyang-anyangan, Neng. Mohon. Assalamualaikum. Mak, beten. Nijin naon eta? Mak. Sehat abah? Sore abah saha ieu teh? Bain. Mbah Bain. Yo, Mas. Mana? Oh. Ringih di dieu sabaraha urang? Di dieu. Sareng putrana we. Sareng putra. Ieu teh nuju naon ieu teh? Metel. Metel. Manu. Eta sok diical ka mana, Pak? Aya nu nyiar atawa nepi? Sok aya nu mesen. Di lebet atuh. Emang biasa cekap. Paling dia we. Biasa. Iya teh, anu nyalira atau nampi anu sanes? Iya teh, bun anak. Iya teh. Bung putra, bung suna. Oh, ibu mah nurut panginten kadianya. Oh, mohon. Kalau rasa teh, Pak RT, Bu RT. Nanti teh? Bumina teh. Iya teh. Oh, alhamdulillahnya masih umuran kali ini. Dan Ridho di lingihan ku orang tuanya. Sari dinten teh kieu teh? Kieu we, Bapak. Kasarang masih kiat. Bapak. Kadang-kadang. Kadang-kadang katergawe gitu. Oh gitu. Tos ada, tos teu ieu. Oh, ayeuna mah sabaraha taun, Bapak? Geus 8 7. Naon teh? Sumama. Tos 87 taun. Masya Allah, 87. Ari, Mak? Ini teh 67. 67? Mohon. Tapi Fami misalkan kurang di Korea gitu masih kiat? Kiat apa gitu? Apa terus hampir? Oh. Ari, kunaon itu tuh memang terus teki apa memang pah tebi nah, gitu. Tadi na abot wae tadi na cecana kanana gitu. Oh. Abot wae. Karena abot wae jantan aya teh bapah teh rada ieu nya. Kami ti payun teh ieu eta turun bro gitu. Muhun. Di operasi alim. Oh. Kami makan kamari di pensi. Kunaon margina? Abotan dama eta dama. Oh, margina alim di operasi teh kunaon? Alim we gitu. Sieun gitu nya. Tapi di pamilan di landongan mah atos landong. Di landong masuk di ya we di ku obat. Ku obatnya aya mun. Tos sabar halami, Bapak. Sebelum kita lanjut, jika wargi suka dengan video Kang Asar, silakan like, comment, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan video menarik lainnya. Terus, Lami. Lami, weti tahun sabaraha, ya Lami tanya sampean. Ayah, karena 5 tahunan langkung. Langkung atuh. Langkung. Langkung. Tes puluhan tahun. Puluhan oge langkung. Eh, mangga. Haturun tuh udah diajak masuk aja kita. Apa bisa di dinten berarti tuang ge di murang kali ya. Di murang kali. Alhamdulillah saleh berat. Eh, gini ngane. Ya teh Bu RT Bang Intan. Oh, Bu RT mohon hadir. Bu RT abi ngiring surat-surat ya di Bumina. Oh, mangga saung. Mana ini di rumahnya Bu RT ya. anaknya dari Bapak.
Pak, kan akhirnya terus terkiat kamu mana ya, upami misal Pak Tuang mah timur rangkali ya, upami hoyong misalkan jajan gitu, sok ayah hoyong jajan misalkannya, sok di mana ya. Tapi timur rangkali, alhamdulillahnya soleh, masihan, nantanan akhirnya terus ngejabat, sing murangkalihnya sing sarukses, bapak sing sarehat ya dia, kayak mustahil tepanya. Sing biasa damang dei. Eta abi teh mengalami salarasna mah bari ngabujang ka pali tawo. Mun panginten eta abi teh katitipan amanah. Mungkinnya aya titipan di aya rezeki ti Allah ngakuantan Kang Asar, Kang Bapak, panintennya di dia sareng ibu. Abi teh manggilna Abah saha atuh? Bain. Mbah Bain, Mbah Bain sareng mah. Maanah. Nah. Katitipan kanggo Mbah Bain sareng Mak Anah panjenengnya sing tiasa janten berkahnya panya boh kanggo dimasihan kanggo dipasihan sing janten ibadah mangga bapak ditapi atau ka bapak wae ka abah wae Mbah Bain atau ka emak ka abah wae atunya mangga kanggo abah punten banyak saali sami masa ngehinatkeun mangga sami-sami ya sami-sami sing jan. Amin. Hatur nuhun bapaknya pidoana katapi ku abi bapak oge sing sehat dia sareng emak sing sing panjang yuswa abi sing tiasa pernah kedai sareng abi nya banyak asep oge sing langkung majengnya amin ridhina sing sehat sing panjang yuswa amin hatur nuhun pidoana ti sadayana sing dan sing biasa dikobulannya banyak pak makanya kok abis di kantor pak maka assalamualaikum amin hatur nuhun pidoana kata pak.